Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tiga luga nu ngajawab salam sing asup ka surga. Ngajawab teu amin kenceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah al-ayah etamimil ayah wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin qala syair ta'alam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun li kulli mahamidi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil kahatur ti payun kersana pemandu waktu penata acara nu puji sim kuring dipihormat sahibul awqat urang doakeun mudah-mudahan anjeunna sing tambih-tambih kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala hadratil mukarramin para alimil ulama warasyatul anbiya para kiai para ajengan para asatid wal asatidah wabil khusus ka para santri wal santriyah nu puji sim kuring dipihormat urang doakeun mudah-mudahan khusus urang tercinta nyatana kersa Bapak Kiai Haji Idris Kamaluddin nu puji sim kuring dipihormat teu kalangkungan ka kersana Bapak Kiai Saprawi nu puji sim kuring dipihormat teu kalangkungan ka kersana Bapak Ustad Alidin nu puji sim kuring dipihormat oge teu kalangkungan nyatana Bapak Haji Abdul Hasan nu puji sim kuring dipihormat urang doakeun mudah-mudahan para kiai para santri masih dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal oke tidak lupa sahabat-sahabat seperjuangan simkuring daripada Ansor Banser nu puji simkuring dipihormat para ormas-ormas Islam yang mudah-mudahan selalu istiqomah membela agama Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal aparatur pemerintah nu puji simkuring dipihormat kersana anu mulia lurah-lurah urang sadayana Bapak Acep Humaydi nu puji simkuring dipihormat urang doakeun mudah-mudahan palurahna sing barokah sing nyangah ka rakyatna sing kenging taufik hidayah dina ngabdi kana nagarana ya rabbal utamina ka Bapak RW wabil khusus ka Bapak RT nu perlente nu kadang-kadang ayeuna mah jadi RT capek gawe tara kapake komodeui lamun aya orang pabuaran teu kabagian bansos pasti nu diomongkeun wah bener aya kitu mah nya aya di dieu nu sok ngomongkeun RT aya kapan euceul jeuleumana geura dia ajarkeun teh teu kabagian bansos teh RT RW lurah salah ieu mah pilih kasih RT teh ari dulurna memenang kabeh aing mah teh dikeun meunang teh mimiti meunang ari kakak KTP di fotokopi reject KTP di fotokopi ari menang bansos berarti can rezeki gitu ulah nyalahkeun RT kuat rebing ceu RT hideung ka beureup-beureuman gara-gara diaromokeun bae ku ibu-ibuna masya can rezeki pan kolot ge sok ngomong kitu geuningannya milih
moal pahili-hili bab jamaah moal pahala geus diatur tirituna Bapak Lurah Aceh anu bager. Iya. Biasana mah amun aing ngomong gitu biasa masuk disawer biasana gitu tamanya. Soalnya tadi ngaluarkeun duit nanti keluar gara-gara teka jawab da mentak disawer suganya. Geus diatur titit. Jadi lamun can meunang bansos memang can rezeki. Nah, kembalikan dewe mudah-mudahan ajan terlewat bansos ya Allah mere rezeki ka urang sing loba amin. Ya robbal dina bansos masa etik lah ya saeutik tapi RT moal korupsi bansos moal RT mah percaya saya mah kagok korupsina atuh saeutik kana neraka loba kana neraka nya sahiji ge teh geupeur awakna nanya ka pamajikanna masya aya naon bapana lain ieu bansos nu saha ari cenah mah nu coodah kunaon cenah kumaha odah dari cokot mah odah teh geus kolot bapana lamun leumpang ti mah odah ka imah urang sataun karak nepi geuning kuliah teh leumpangna ieu mah nama leumpangna teh muter ka Jakarta 11 bulan 12 bulan poe wah tuh paingan lila oge nya kumaha nyapan lamun dicokot ku urang jadi dosa nya memang udah dicokot ku urang kan ku bapana enterkeun ka ditu ka imah mah odah atuh eta Bapak RT leumpang bae mamawa bansos ka imah mah odah rek dijajabkeun ka mah odah. Assalamualaikum muka kena awang pantau mah odah bari geus sada bongkok da awak geus peot Masya Allah cekrek malara cek RT suara pantau geus ripuh ieu mah ieu geus kode alam ieu mah teu beulangsak odah ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas sehat awak mah cager RT naon teu cager dompet aing gering eta mah gering mah sarua atuh aing oge gering kunaon lihat waragap tayana teh semplek ninjak semplak heurepakeun pusat ban kokoronyo sobalangsa krosa ayeuna mah ku susah-susahna ninjak dikotok ke tara pejet hati kotok nagaring berenang RT hari siabah kamana teka tempuan mah siabah mah sapopoe isuk meletuk berang meletak sore meletek penting meletik tak tituk titekan ngusyep jeung ngusyep tek naon ngusyep neangan lauk jang dengan sangu dalam teu ngusyep teh sok taraya dengan sanguna daharna jadi ngusyep teh neangan lauk sok meunang laukna cara meunang ayeuna mah laukna ge make masker. Wah, nyage lauk make masker sok aya-aya wae. Ari mana RT ka imah aing aya naon? Mak, saya datang ke sini mau mengantarkan ini, mah dapat rezeki bansos, mah. Bansos di mana RT? Ini bansos dari corona, mah. Ya Allah, geuning corona teh bager. Mudah-mudahan corona teh sing panjang umur. Matak teu anggeus-anggeus ge gara-gara doa si odah teh goblok teh. Masya, tapi kita berdoa mudah-mudahan Indonesia segera diangkat tina ieu bala nu ngaranna corona amin ya robbal alamin ya. Maka tadi cek pamarentah cek palurah lamun hayang salamet tina corona jaga 3M. Yang pertama memakai masker katingali kukula alhamdulillah nu hadir sadayana make saya tengah disumputkeun make masker syawarehnya karena masyarakat memang gitu palurah rada halarese tapi lamun dia acara jadi masalah tong nyalakeun sasaha tangkap saja saya yang ceramah ridho aing mah ditewak keur ceramah mah pas ditewak Ustaz ikut ke penjara. Kenapa saya ikut ke penjara Pak? Karena Ustaz ceramah jamaahnya tidak memakai masker. Oh da wingi mau ceramah lamun tadi panggil ku panitia panitia tewakan Panitia najis aing dulu tewakan. Saya tidak akan mengadakan rojaban kalau tidak keinginan masyarakat. Tah atas nama masyarakat babarengan berjuang bersama insya. Tuh, hiji memakai masker. Urang mah diajarkeun ku Nabi saencan aya corona, salamatul insan bihifdzil lisan. Selamatnya manusia karena bisa menjaga lisanna. Mantap tina corona jelema ngahindar tapi tina penyakit congorna mun hese.
man mecuas we bibirna teh dicongor ngomongkeun batur we aya nu sok ngomongkeun batur aya nu lebih bahaya tibatan corona mah eta cek aing mah kuat nyeri hate batur teh nu hajat diomongkeun eueuh hajatan naon palasmanana jeung helm naon helm teh endog dibelah dua baheula eta tukeun we nu hajat endog dibelah dua ge berarti nu masakna cerdas supaya bumbuna nyerep ka jero maka endog dibelah dua nu kitu mah kondangan paling goceng lu ngomong kitu mah beneran percaya aing ya makanya jangan pernah jaga ya pakai masker nah masker hakiki nu dipakai kurang nutupan bibir nu paling penting masker majaji naon apapun yang keluar daripada mulut kita tidak boleh melukai hati orang lain betul maka orang bakal selamat lamun naon bisa menjaga lisan jaga jarak tapi karunya pengantin di lembur pula kakarang dunika langsung cerek gara-gara naon malam pengantin kudu jaga jarak bingung mainan tenepi-nepi akhirnya pakai paralon teu asup di pakai paralon gitu insya Allah ngerti wae Masya Allah tuh jamal buyakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala sekadar kita berdoa khususna jaga bitak pabuaran mudah-mudahan si diraksa dijaga ku Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya Rabbal corona makhluk Allah kurang ge makhluk Allah kurang titipkeun we ka sang pencipta makhluk siapa Allah subhanahu wa ta'ala utamina sim kuring ngaturkeun rebonuhun laksa katika bingahan para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu dipayunan ku para pamuda nu dipimpin ku Kang Anton sebagai ketua pamuda sinareng jajaranana oge teu kalangkungan kersana ketua HIPMI nyatana Kang Badru Kamal nu puji sim kuring dipihormat mudah-mudahan pengorbanan para panitia sadayana sing dibales ku Allah kalawan amal ibadah payunan Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Rabbal sabab jadi panitia teh teu gampang betul teu gampang jadi panitia teh kudu korban segala-galana hiji korban waktu bener teh korban waktu setiap minggu keliling ngaharepan masyarakatna nu bager wae aya eta masyarakatna teh nu koret bae oke lob kadenge tina pantona ge cekrek korek panton nu koret mah kitu jelema teh nya aya pamuda lewat Kang Anton jeung para jajaranan mider neangan dana jeung biaya pan pos teh butuh mangdana jeung biaya tong dipisahkeun mangdana jeung biaya teh tong dipisahkeun entong sabab kula oge datang jauh teh Bogor ka dieu teh rek neangan duit sempan wae tuh nya Masya Allah kadang-kadang aya bae nu teu ceureuh mah imah teh di karonciang anakna diancam awas yang ngomong cicing gadeng tong disadar cicing si Anton tuh ngider si Anton sendal tadi asup-asupkeun deui ge Assalamualaikum cak cicing di jero imah urang jawab seorang Assalamualaikum budak kayak ngajawab wah gadeng si teh cicing Kang Anton tapi sendalna mah da araya ieu teh akhirna dikencengkeun Assalamualaikum sewot meureunnya di jero imah teu tahan meureun kekedah suarana maguak di jero imah jelamana ge areueuh eta saha di jero ieu mah jurig jeung penghunina ayeuna mereh henteu ngakujur eta rada mending nuli parah naon ditah budak kabohong jang kedeung jam 8 si Anton ngider wayahna cicing di harapan imah lamun nanyakeun mamah bejakeun mamah eueuh siap mah mamah nanya nyumput di dapur aing mah rek ka mana nyumput di dapur oke mah siap bener budak teh kieu hareupeun pager datang Kang Anton jeung jajaranana Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullah mamahna aya jang cek mamah ge eueuh cek saha cek mamah kira ngomongna dieu terus mama mana itu nyumput di dapur hanya mendingannya bere nah Ustaz teh boga duit rek mere naon mere basa sing bagus ka panitia insya jangankan jajaran hampura dinten ayeuna mah abdi lewat heula da tujuh tegadu artos didoakeun cing seueur kenging teu sanes insyaallah lamun payu minggu payun abdi aya abdi nyusul sedekah langsung ka ditu ka mushola ka masjidnya doakeun abdina sing aya rezeki indah teh kitu mah betul
Mana deui korban panitia? Korban tenaga. Korban naon cenah? Tenaga. Tadi korban waktu, ayeuna korban tenaga. Ti isuk meureunannya nyiap-nyiapkeun panggung, mantuan tukang panggung, nyiap-nyiapkeun tenda, nyiapkeun alat cuci tangan, di ditu dihareup tadi geus tempo aing aya bak cuci tangan. Tapi aneh caina teh pinuh keneh gitu tah. Nyiap-nyiapkeun masker segala rupana supaya acara berjalan dengan lancar dengan energi tenaga mereka. Korban naon deui panitia teh? Korban pikiran. Jam 10 kiai na can datang. Amanah ieu kiai cenah gitukeun pugu aing disasarkeun ku selok maneh aing hayang omah. Bukan riweuh aing teh. Geus nepi di dinya dihareup di Cibunar. Kiai salah. Balik deui, balik deui ka ditu. Mahuleng di narapun kereta api. Apangih nini. Bejekeun mudag waktu mah janteng we. Rek rentek nyebrang dilakson kuing. Tit malah ngajol ka tengah. Kemudian terburu-buru aing sewat. Mak dasar mak jelema bodoh. Bodoh kunaon? Mak teh dilakson malah ngajol ka tengah. Maneh nu bodoh nabrak mak teh beunang. Masa mereka nabrak manehanana nya. Nak hati-hati budak santri main ini rek nyebrang ulah dilakson. Wah bener geus namanya. Masya korban pikiran. Mantak doakeun perjuangan para panitia sing janten amal ibadah. Amin. Encan manggeus acara culi rebing ku masyarakatna diararomongkeun kok udunan tapi awa konsumsi awas tah aya sok ngomongkeun panitia aya kajen panitia anjeun berjuang karena Allah mudah-mudahan sakali kabeh para panitia sing dibarokahkeun ku Allah amin ya robbal alamin. Utami Nazim kuring ngaturkeun rebulur ka masyarakat jaga bitapa buaran luar biasa antusiasna kana peringatan Isra Mi'raj ayeuna. Mudah-mudahan nu hadir sadayana sing panjang umur, barokah milik rizki, sing sehat wal afiah jiwa sinarang raga amin. Ya Allah ya Rabbal supados sanyang kolong kana waktu ngaganggu kana waktu urang puput baik kana puhuna urang ala baik kana muarana urang udag bae pamaksadanana urang taram bae ngaosna insyaallah dina perkara Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelas urang candak 3 pokok masalah yang akan saya sampaikan. Nu kahiji tidak akan pernah ada asap lamun teu aya api cek Allah dina Al-Qur'an walikulli syai'in syababa. Dan dari setiap sesuatu ada penyebabnya. Setiap kejadian pasti aya heula penyebabnya. Kunaon Kanjeng Rasul di Isra Mi'raj aya penyebabnya. Saur ulama kejadian Isra Mi'raj terjadi pada tahun kasedihna Kanjeng Nabi disebab Amul Husni tahun sedihna baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah margi Rasul yang sedih kusabab Kanjeng Rasul di tahun eta ditinggalkan kedua sosok yang beliau cintai. Yang pertama pamannya benteng kekuatan Islam pada waktu itu yaitu Abi Thalib. Nu kadua istri tercinta Bunda Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Rasul ngagaduhan sifat aratul basyariyah sifat kamanusiaan. Mana sifat kamanusiaanana? Di mana lapar Kanjeng Rasul sok mam, di mana haus Kanjeng Rasul eta sok bonan sok ngaleut, di mana ngantuk Kanjeng Rasul sok bobo. Aya sosok yang beliau cintai meninggalkannya selama-lamanya. Sifat kamanusiaan Rasul ngarasa kalengitan ku mautna Bunda Khadijah. Kalau sudah tiada baru terasa. Cicing aing menang apa saminggu tak lagu bahwa kehadirannya sungguh berharga. Pan oma mah kudu muriang sedekah lagu ada nama aing ngaji kos kieu banyak. Mohon maaf ngaji tablik akbar jeung rutinan kudu beda. Da hukum nage beda, hukum hadir nage beda. Ibu bapak harus apa ya? Ibu bapak hadir karena pengajian ieu hukumna naon? Fardu kifayah. Naon cenah? Fardu kifayah. Lamun aya perwakilan nu ngaji najan nu sajen teu hadir maka teu dosa orang dieu.
anu fardu ain naon ngaji rutinan fikih tasawuf tauhid eta wajib setiap jamin muslim nu geus balik kudu diajar kana kitab atau kana ilmu nu tilu tah hiji fikih kadua tauhid nu katilu tasawuf maka fardu ain lamun teu ngaji rutinan hukumna dosa. Ari kos kieu mah teu wajib naon teu wajib ain tapi fardu kifayah asal perwakilan we kan cekap ti luang nu hadir jadi acara mah saha nu hadirna bendahara sekretaris jeung DKM geus kitu we kumaha cenah mun DKM na gering cekap duaan ge sekretaris jeung bendahara kumaha cenah mun sekretaris na ge gering bendahara hadir sorangan kumaha mun bendahara na gering tong gering bendahara mah wayahna sabar riuh aing balik ka urusan aja urang sok salah aya rutinan hese ari pos kieu pabundel-bundel tapi mudah-mudahan walaupun fardu kifayah hadirna loban beres ieu acara sing jadi semangat kana ngaji rutinanana insyaallah tah aing ngaji kos kieu mah umum kudu dicampuran ka dieu ka ditu kada lamun ngaji serius mah teh jamaah teh saurang-saurang mulai mundur bujurna teh nya teh sok we mun simkuring ngaji kieu para jamaah anu naon atunya anu dimuliakeun ku Allah jadi ye Isra Mi'raj Isra teh leumpang mana sia leumpang nu penting Isra jadi ari Mi'raj teh naik jadi sakur-sakur sia naik eta teh Mi'raj kahartos sadayana kahartos jalaran parantos kahartos wabillahi taufik wa hidayah geus ngaji nate paikos kieu mah make seni yang saya lakukan pun bukan lagu sembarangan lagu ge nyambung wingkeun nyaritakeun Rasul sedih ditinggalkeun ku Siti Khadijah laguna kehilangan nyambung apa henteu nu teh nyambung mah ini zaman ayeuna main TikTok ini ayeuna laguna kumaha eta TikTok saya masih ting-ting asa ting-ting di manana boro-boro ting-ting kieu lagi geus aqua bulalon nah uduh mun santria budak ora mah wajar ngalagu teh ye ini kikituan ayeuna saya masih ting-ting bujuran tadi baju aing teh bisa dipraktekkeun wae ini ya Allah ini mangkara laul ayeuna mah nepi ka ini teh gablek grup WA ngaran grupna teh Roni rombongan ini eta malah mun 50 tahun ka handap teh kan dikaluarkeun ku admin teh kudu 50 tahun kaluhur geus barawut taneuh grupna teh eta mah Masya Allah ayo mah laguna nyambung Rasul kalengitan laguna ge kehilangan komodi oma mohon maaf wing lain ngabela oma Irama punten oma Irama dangdutna goreng tong disebut halus dangdutna mah gor ngan lantunan tina syair nu dijieun kumaha bagus wae oma betul kan sok oma maca Quran wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa dan berbekalah kalian sesungguhnya sebaik-baiknya bekal adalah takwa nyen lagu yang miskin jangan bersedih yang kaya janganlah banggahan derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena derajat manusia di sisi Tuhannya itu karena tuh akur jeung dalilna ge dari itu bertakwa nitah takwa omah tatanggana maot nyeun lagu gali lo bang atuh heuh manyar dijedogeun wae gali kuburan ame tere eueuh maka mayitna eta hebatna om makanya jujur saya Pak Haji Kang Ustad Kang Haji Idrisnya 2 tahun ka tukang pun dipanggil ku anjeunna ayeuna panggih deui alhamdulillah meni perhatian ka Kiai Idris ka Wing Kiai naon asa ngabadagan ngaledek ka anjeun lain badag Kiai Idris ieu mah bungah kemung di tengah nya masya Allah tuh nya eta jamaah sadayana nya oma Irama eta punten dangdutna goreng tapi aya bagusna mah cokot we bagusna piceun gorengna ya Allah oma mah ulah waka laguna ulah mah nepi ka filmna resep nepi ka ayeuna ge
Kieu leutik lamun aya nu hajatan sok aya layar lebar baheula mah layar tancep. Filmna teh Dono Kasino Indro. Penting saeutik beri prima jeung Apen bangun. Teuing sa Apen geus bangun can ayeuna teh. Tah rada penting Oma Irama. Filmna teh Satria Bergitar. Eta eusina dakwah Oma Irama make gitar membawa gitar. Lamun omang geus mulai musiknya terdengar jelas karena ceuli nepi ka ayeuna ge. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Ketepek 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 ketepek. Oma datang naik kuda. Pancan aya mobil film baheula mah. Ketepek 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 jeng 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 jeng. Ketepek ketepek ketepek. Suara naon eta? Suara aing, suara kuda. Parah di dia mah aing disebut kuda najis ah. Masya Allah. Oh mama bagus filmna ge ngadidik. Oma ditembak ku musuh cedol. Astagfirullahaladzim. Ieu gambaran ti Oma lamun meunang musibah teh kudu istighfar. Filmna teh bagus ngadidik Oma mah. Talunganan film ayeuna ngaruksak ikatan cinta. Awet ajet ikatan cinta mah kedong-kedong baguran si Andin jeung si Al. Kedong-kedong para sehat deui hayo etanya. Kamari arek cerai si Andin jeung si Al teh nya. Teu jadi gara-gara si Rena mewek tanya. Si Rena teh, "Papa mama jangan berpisah." Teu jadi eta teh cerena teh nya. Gara-gara nama seweteun saha si Al teh ka si Andin sangkana nu ngabunuh si Roy teh si Andin eta teh. Padahal nu jahat masa si Elsa, nu jahat mah jadah ka si Elsa nya. Yang sewa kasih Elsa eta geus di penjara dikeluarkeun deui kamari aing mah jadah. Pan geus di penjara kamari teh si Elsa gara-gara ditah preman nusuk si Nino eta bisa aya nyaho mah. Ayeuna dibebaskeun keur parase jeung si Nino lebok aya namanya. Ya Allah doakeun nya si Ani si Alibaran sing sanggeng salilana amin ya rabbal goblok. Apa aing mah tara nonton ngan pamajikan meuli TV. Aing sok maturan 3 jam setengah nonton lagi. Masya Allah. Nah saat Rasul merasa kehilangan, Rasul sedih, hadis Nabi muniakeun kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun shalla. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana dirungrung kabingung ngambah sagara kasusah ngukuntit leuwih ka sedih, Rasul selalu melaksanakan salat, gagancangan salat, buru-buru salat, wikeun segala masalah ka Allah Subhanahu. Antak sok urang tuturkeun sunnah af'alna Nabi, sunnah pagaweana Kanjeng Nabi itu di mana mendapatkan cobaan, Nabi boga musibah, Nabi menang masalah, Nabi masuk ngalaksanakeun ayeuna Indonesia dirungrung ku masalah ngaranna COVID-19 can anggeus-anggeus nepi ka ayeuna. Geus perbanyak umat Islam melaksanakan salat sunnah tolak bala unggal poe. Ulah nungguan rebokasan baik. Rebokasan mah kuat ngarupa hayo nyeun lontong nyeun kupat hayo santan segala rupa dialahan. Tapi bagian ayeuna urang dilanda bencana sok buru-buru jeung balikeun ka Allah bahwasanya rek COVID-19 rek apapun yang datang melanda Indonesia itulah teguran daripada Allah Subhanahu. Naon sababna Allah negur ku panyakit, naon sababna Allah negur ku musibah, naon sababna Allah negur ku bencana. Sabab salila ieu loba kere pamimpin urang jelema-jelema anu luhur dinasehatan ku ulama teu bisa dibejaan ku para habaib ngalawan. Maka cek Allah lamun ku ulama aing ku habaib aing teu nalurut sia kabeh lawan tah corona aing. Bisa teu urang lawan corona? Katempoan tuh katempoan sama corona teh. Kadang-kadang belah di aya corona belah itu eueuh gitu. Anu bagian di belah itu mah ngayakeun acara ditewak. Ari si eta mah bebas si eta mah. Si eta orang Solo gitu. Nya Masya awas hati-hati para jamaah saleh. Ieu teguran ya Allah. Lamun para kiai geus teu didenge sok saha nu bisa ngadenge? Saha nu bisa ngalawan cai? Aya nu bisa ngalawan cai? Cai teh ya lamun geus datang tara pulah pilih. Sugan cai memeh ngabanjiran urang teh demo heula rapat heula rapat cai isukan imasan urang timpah urang isukan orang jaga bita orang hancurkeun aya Haji Idris sama wah hajar Idris ge kajen
disikat maki Idris ke kucai tapi kenantung dina kenteng make kolor doang urut peting poho cadi pake deui Masya urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan urang saya sini raksa dijaga ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal tugas para kiai para ulama nganasihatan tapi tidak boleh kita menjelek-jelekan betul tugas para kiai para jangan meluruskan tapi tidak boleh kita memfitnah betul betul tah kitu zaman Allah muliakeun jadi Rasul itu kalau punya masalah Rasul sok laju salat bebeja ka Gusti Allah sok urang ibu susah dina masalah harta banda lieur eueuh ragap kayana teh semplek nicak semplak heureutpakeun pusat ban kokoronya sobalang sakrosa hirup di dunia jadi jelema anu teu boga sing loba ngalaksanakeun sunah afaliyahna nabi salat sunah duha eta duha teh panarik rezeki ieu mah pan kadang-kadang kitu Kang Kiainya salaki keur usaha lain ngadoa pamajikan teh malah OTW saruan OTW kasih emok kitu ngarariung jeung Bang Emok si Aya si Eba si Tati si Tuti si Titin si Rodia si Masna Araya kabinya si Emok di Arab saya Yaya hadir Titin hadir Ija hadir Cencung hadir si Rodia hadir sok KTP na kapayungkeun KTP dipahareup-hareupeun di Arab sen ku si Emong ikutin kata-kata saya kalau mau dapat uang dari saya pinjaman maka harus ikutin kata-kata saya Bismillahirrahmanirrahim riba maka bismillah saja aku berjanji bayar hutang tepat waktu mereka kos budak pakut ayeuna bila temanku tidak bayar maka aku dibunuh bebaturan gara-gara corona gara-gara naon si Emok naudzu lain kotewe lamun salaki keur usaha teh ngadoa salaki keur di kebon amparkeun sajadah endah hirup salaki keur macul cenah keur ruku salaki keur macul eukeuna keur sujud beres macul diuk kana pentangah kalapa da capek nangtung wae teh bari ngahihid we salakina nungguan pamajikan nganteran hareudang coba latihan can pernah juga ini langsung nyaho kompak gitu banyak Masya Allah salakina keur hareudang di hadapan tangga kalapa ternyata isina keur ngadoa bari ceurik tengah peuting paeuna bari ceurik tos salat duha Allahumma in kana rizqi fis samai fa'anzilhu ya Allah kalau memang rezekiku di atas langit turunkan ya Allah turunkan salakina tinggal kalapa sok salakina goblok aya meneluh aing padahal mah doa pamajik dengan tebenang ku kalapana da ngahindar saya teh makan boga kungku mana cokot gitu ka ngahindar dicokot kalapana teh dibelah diinum caina dadak sakala sanggeus salakina nginum cai kalapa barokah doa nu jadi pamajikan ku Allah diberi kekuatan di luar akalna dugi ka sakti manggulang mangguling toko semua jadi kuit ganti sukmakan dame dewa gagah salaki ibu harita keneh ku gagah-gagahna kumis sagede galengan lamun kumis sagede galengan sagede kumabi wirna coba ku sia bayangkeun sagede sawah we benerannya salakina geus nginum cai kalapa mah gagah deui macul deui aing geus moal ngiuhan ya mah depeng kabon batur disikat mah ku semangat-semangatna keur macul kitu teh pamajikan masih berdoa wa in kana fil ardi fahrizhu kalau memang rezekiku di dalam tanah keluarkan ya Allah belut ngarapung neangan wadah sorangan eta belut nage Masya tuh maka Rasul salat lain saya salat Rasul dulu jamaah sadayana gogoleran caket hijir Ismail caket di Baitullah maka ku Allah lain saya ngaduana kanjeng Rasul diangkatkeun ku Allah darajatna kamulyaanana diberangkatkeun Isra
Mi'raj. Lamun diceritakeun sejarah nam panjangnya dari di masa santri manggeus biasa ngaji kitab dardir mah deh pasti naganya insya Allah tah eta jamaah saleh ti mimiti perjalanan kumanggeus we nama urang candak we hikmah perjalanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat ku Allah diberangkatkeun Isra hati-hati Rasul lain Isra Mi'raj tapi di Isra Mi'rajkeun kusaha ku Allah maka lamun urusan yang jeung Allah innama amru idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Geus urusan jeung Allah ulah ditanya bisa apa henteu kumaha carana sabab Allah nu ngalakukeun keur Allah mah sakali ngucapkeun kun maka hasilna pasti payakun bakal jadi kahayang Allah mah masya urang mah umatna tinggal nyandak hikmah tina pelajaranana sabab Kanjeng Rasul nu mulia pernah nguningakeun innal hikmatal Isra wal Mi'raj ta'limu li ummati sesungguhnya hikmah Isra Mi'raj ada pelajaran untuk umat-umatku mana pelajaranana setiap yang ku Rasul tingali jadikeun hikmah jang urang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat Isra Mi'raj di Masjidil Haram ka Masjidil tujuan utama Allah nga-Isra Mi'rajkeun Nabi naon jawabanna naklat tina Al-Qur'an linuriyahu min ayatina akan kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Jadi tujuan utama Isra Mi'raj teh naon? Rasul diperjalankeun ku Allah supaya ditinggalikeun ka kawasan Allah anu salami uripna Rasul teu acan pernah ningali. Di antawisna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat bae Isra Mi'raj di Masjidil Haram ka Masjidil eta Kanjeng Rasul dugina ka Masjidil Aqsa teu langsung dugi sabab sebelum sampai ke Masjidil Aqsa dina kitab Dadir karangan Syekh Nawawi Tanara Banten dicarioskeun bahwasana baginda Nabi saat pelaksanaan Isra Mi'raj dilirenkeun ku Allah dina 5 tempat semua tempat eureuna Rasul pelajaran jang urang nu jadi umat mana yang pertama Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilirenkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala di luhureun tanah Thayyibah kota Yasrib yang sekarang kita kenal menjadi kota Madinah. Ibu hayang ke Madinah? Hayang umroh? Daftar can? Atuh saha nu rek mau kudu daftar heula. Lamun hayang amalan supaya cepat berangkat aya sok sim kuring diijajahkeun ka jamaah sim kuring menang ti guru sim kuring lamun hayang tereh berangkat tahadus bini mah parantos sim kuring izarah mah alhamdulillah carana selami 40 poe 40 penting sabada salat nu 5 waktu ulah waka maca surat nu sejen baca wae surat al-hajj tilu balik setiap ba'da salat ai boga tadarus nu sejen mah bagus kewe di luar salat kata mah ieu mah sanggeus salat beres wiridan beres ngadunga teruskeun ku maca Quran surat al-hajj tilu balik maghrib tilu balik zuhur isya tilu balik subuh tilu balik zuhur tilu balik asar tilu balik ulah pegat salila 40 penting kecuali keur awewe menang pegat tapi ku head hungkul maka lamun head teu nanaon teu dibaca heula oge ke di mana geus suci teruskeun amalan urang geus menang bara poe kamari ngan lalaki tidak ada alasan Pak ieu mah sibuk teu bisa mun hayang mangkat sok baca eueuh alasan pegat ke lalaki lamun lalaki kakarak 38 poe sapoe deui head teu dibaca maka ngamimitian lalaki mah ti awal deui surat al-hajj tilu balik tanya mudah-mudahan si manfaat amin. Kumaha mun dipraktekkeun cenah can lempang-lempang tambahan atulah surat al-hajj ku surat tanah ku surat imah jualan kabeh insyaallah berangkat cek ka ditu usaha taneunan ge eueuh jual pos ronda lumayan tah berangkat ka ditunya insyaallah mudah-mudahan Gusti orang di sadaya sing nasibkeun bisa jarah ka makam Rasul amin bisa jarah ka tanah suci amin ya Allah ya Rabbal
alamin. Itu jamaah dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Maka yang pertama, Rasul berhenti di tanah Thayyibah, kota Yasrib yang sekarang menjadi kota Madinah. Ieu teh gambaran ti kanjeng Allah. Nah, sabab kanya Rasul sancan Isra Mi'raj kang can pernah menginjak tanah Yasrib, can pernah menginjak tanah Thayyibah. Ngan ku Allah di Isra Mi'raj keun dibejaeun, kelak suatu saat kau akan menginjak tanah tersebut, kau akan aku pindahkan di tempat asal anjeun Mekah ka tempat anjeun eta nyaeta hijrahna ka mana, ka Yasrib yang sekarang kita kenal ka kota Madinah. Padahal can hijrah, geus dibejaan bakal hijrah. Apa hikmahnya untuk kita para jamaah? Bahwasana orang hirup di alam dunia ulah lalawora, sabab datang na maut para nungguan orang taubat. Datang na maut teu ningali urang keur taat. Di mana datang na azab? Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Hartosna wallahu alam bil murad idza tatkala jaa geus datang. Naon datangna? Ajaluhum ajal aranjeun kabeh la yasta'khiruna sa'atan, tidak akan pernah bisa mundur walaupun hanya satu saat saja. Wala yastaqdimun, dan tidak akan pernah bisa maju najan sok sadetik saja. Urang teh keur BAB bari udud. Datang malaikat Ijrail. Aya nu udud bari modal aya. Sarua jeung aing gitu mah. Keur kitu teh. Bari nagong datang malaikat. Saha maneh? Aing Ijrail. Rek naon maneh ka dieu il? Aisyah tanya rek naon tara ngaji gitu. Tugas aing nyaho maneh? Nyaho. Naon tugas aing maneh nyaho? Tukang nyabut nyawa. Tah bener kacida. Ayeuna pula datang ka dieu rek nyabut nyawa maneh ayeuna keneh. Ijrail minta waktu 2 menit rek cebok heula. Tidak bisa. Sabab geus dicatat dina Lauhil Mahfuz siapa keur modal ge lo. Betul cerita keneh nya. Mantap BAB teh ulah lila bisi ripuh keur kitu aing teh bika teu kaburu cebok mapan ripuhnya. Masya Allah. Jadi hikmahnya apa? Sing bisa nyawang numang maksa nu bakal datang. Urang hirup di alam dunya ulah lalawara. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Hartosna wallahu alam bil murad. Setiap yang hidup pasti bakal mati, pasti kabeh eta bakal mati. Mudah-mudahan orang manalika maut na maut husnul khotimah, amin. Ya Allah ya Rabbah, tong lalawara nya urang hirup di alam dunia. Cek santri dunia kalimat fil madi tina dana ya nudunuan daniun kalimat isim tafdil adna nuduhkeun kana muannas dunia. Dunia teh temporer, dunia teh teu lila, dunia teh hanya sementara, dunia teh ruksak, dunia teh fana hancur. Maka orang di dunia ulah sok lalawor. Bahkan gambaranana dina peringatan Isra Mi'raj nalika berjalan Kanjeng Rasul diperjalankeun ku Allah, di perjalanan ningali Kanjeng Rasul ibu bapak aya naon? Aya sesosok nini peot. Jadi nini peot aya dina mana Isra Mi'raj. Aya nini peot euceuk make kacamata hidung. Menjadi pertanyaan eta meuli kacamatana di mana coba yang sakitu we. Eta nini peot make kacamata, tapi najan eta nini peot diriung ku kabeh golongan manusia. Golongan budak ngariung, golongan budak ngorang ngariung, golongan pamuan remako remaja masa kolot ngariung, remako teh sedeng. Budak ngorang geus lewat kolot can nepi remako tangaran. Remako ngariung nepi ka aki-aki nini ngariung kana eta nini cek Kanjeng Rasul ma huwa Jibril, saha itu Jibril ari itu nini kuat diriung kitu aya teh di dunya budak orang ngariung nini aya mun aya ge atuh mah jemal ieu re bener di rumahnya tuh aya teh nini diriung ku budak ngora diriung ku remako diriung ku aki-aki mah eueuh nya nini eueuh diriung di alam dunia. Ta eta jamaah sadayana ieu mah nini teh diriung cek Kanjeng Rasul saha ma hiya Jibril punten saha itu Jibril nini teh
eta teh gambaran Gusti, gambaran dunia. Ari eta manusia-manusia saha Jibril? Eta manusia teh gambaran umat anjeun. Maksudna naon sih? Geus puguh dunia teh geus kolot, tapi loba jelema di zaman ayeuna masih kene katungkul neangan kasenangan dunia, mohokeun kahirupan di akhirat. Betul? Padahal ku Allah geus dielingan dina Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Artosna wallahu alam bil murad. Hei orang-orang yang beriman, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Janganlah sekali-kali harta bendamu dan anak-anakmu menjadikan engkau lalai akan mengingat Allah. Tapi kan eta ayat geus kejadian ayeuna Kang. Loba jelema anu ninggalkeun ibadah alasanna teh usah jang anak paman. Loba jalma zaman ayeuna ninggalkeun ibadah kusabab hayang loba hayang loba du. Benar gitu benar? Maka eta jalma sarua jeung keur ngagurumuti keur ngariungkeun nini. Nah gambaran ini teh, gambaran ini nyaeta umur dunia anu geus kacida kolot. Nah mudah-mudahan orang mah teu ngalaworakeun waktu nu aya di urang sing dipake ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal. Berangkat bae Kanjeng Rasul neruskeun perjalananana. Di mana Rasul berhenti di tempat kedua nyaeta Sajaratul Musa. Kenapa Rasul berhenti di Sajaratul Musa? Karena eta tangkal Nabi Musa, tempat yang bersejarah perjuangan Nabi Musa diawali dengan beliau bertemu jodoh dengan sesosok perempuan yang soleh, pamajikan Nabi Musa. Harita kapanggihna di dinya jamaah sadayana ceritana kitu Kang, aya hiji tangkal nu rubuh ninggang awewe, eta awewe teh minta tulungan atuh mamang. Oh aya parawan kagencet ku ta tangkal, mun di dia aya parawan kitu lalaki nulungan moal. Wah siapa lalaki mual cenah berarti oh kajian dari mana mah mual gitu tuh nya yo eta langsung budak murah harita keur diangkat tangkal teu kaangkat jamaah sadayana keur ngalewat ieu Kanjeng Nabi Musa alaihi salam tulungan aya naon ieu nya disampeurkeun ku Nabi Musa geulis sabar ku kaula ditulungan. Nabi Musa ngangkatkeun kana tangkal ngagencet kana eta awewe ku sabelah leungeun, ku 10 urang teu kadugan ku Nabi Musa mah sabelah leungeun. Mantak salah satu nabi nu paling gagah dina masalah gelut masalah Nabi Musa alaihi mantak na sejarahna kitu. Nabi Musa menyabok tentara Firaun tewas harita keneh. Lamun Nabi Musa dijadikeun lurah zaman ayeuna geusan rakyat. Bapak bansos mana? Apa ya dari dia keneh geblek. Masya Allah. Nah, maksudna Rasul orang didinya supados Rasul menghargai tempat sejarah. Betapa sibuknya engkau wahai Rasul, wayahna ulama pohokeun kana sejarah. Tak urang umatna ge sarua nu ngayakeun rajaban ayeuna sing emut kana sejarah. Sejarah tidak akan lepas daripada 3 unsur. Nu pertama sejarah ayana urang saha indung jeung bapa. Ulah sok nyeri kana jadi indung jeung bapak komo kan jadi indung maka saya gelisnya Masya Allah ngandung budak teh pan henteu gampang harares ripu kula boga pamajikan alhamdulillah Kiai Idris ayeuna mah kula teh geus dilihat teh ka dieu geus boga anak 3 nu kahiji umur 7 tahun anu kadua umur 4 tahun anu katilu umur 4 bulan anak teh awewe kabeh pas kaki barang keluar jeung kupon tulisannya coba lagi nya Masya Allah. Eta perjuangan seorang ibu katingali dina perjuangan pamajikan nikeun ku bapak-bapak khusus nanya ya Allah sabulan 2 bulan 3 bulan pamajikan ngandung nyeunaan huruf O di dapur geulis kunaon sarara belakang sebal kunaon 3 bulan teu meunang head
hamil emang nu siapa seukeut seukeut hamil kitu sok sukat seukeut teu pararugu jeung depan susana jelema ngandungnya sok dibere ngidam betul eta nyiram memang teripu aya kahayang dina waktu-waktu nu teu pantes jam 1 peuting pamajikan aing ngagoak akang aya naon geulis hayang odading mang oleh bingung eta pan odading mang oleh mah di Bandung Kang aing orang Bogor kumaha teu bingung coba yang kumaha meulina ieu odading mang oleh tapi kula teh ereh mikir ku pamajikan naon akhirnya saya berangkat keluar rumah make kendaraan barang keluar imah aing teu ka Bandung tapi cicing di warung ulang we wudu di warung nuan 4 jam perjalanan Bogor ka jadi 4 jam aing hulang di warung sangkana mah yang odading pada mah henteu aing di warung beres geus 4 jam kemudian harak wing neangan odading nu aya daerah Bogor mang Kang odading hari maneh ngaran saha mang Ujang Kiai wah gagal mah kurang kitu hayang nage oleh terus kumaha Kiai ayeuna mah kieu emang urang bisnis jeung aing lah naon cekal duit 50.000 ngaku oleh siap Kiai irade aing kita ngabohong ku Kiai geus moal mah Kiai atuh keur ngabohong mah cicing dibawa ka imah Ujang kita ngaku oleh pamajikan geulis aya naon akang odading mang oleh wauh sebenarnya teu wauheun aing mah sebenarnya teu wauheun horengan orang eta mah Ujang aing wauh gak poe meuli teh ngabohong saya kitu mah mantak lalaki memeh ngabohong teh kudu mikir heula atuh anjir kanyahoan kitu mah nya masya eta pamajikan ngandung semakin lama semakin berat yang dikandung betul 8 bulan 8 bulan ngandung emang teu hese ripuh Kang punten akang jadi tukang ojek aya istirahatna saya jadi penceramah ada istirahatnya akang jadi petani aya istirahatna mun capek-capek ting mah tunda pacuna leungit kacape tapi seorang istri yang mengandung 9 bulan sugan aya rek kondangan nitipkeun beuteung ka tatanggana aja nitip beuteung rasa poe are kondangan ajak kaltak bukuna beuteung teh henteu dibabawa we terus nuluwi parah kumaha kasusah seorang istri yang sedang mengandung tengah peuting urang mah kerek menjadi salatina maena mah teu puguh kulasa kulisi buntang banting bulak belok geulis naon akang coba nyang gigir berat sabelah coba nang karak nyeleungeuh sugan nang kumaha bisa na ganjal belegu kumaha sia heesna nya peureum sugan teh molotot enon sugan teh molotot horeng peureum sarena ge komo lamun geus kerek lahiran mah nya mulai pembukaan celetit teh mulai pembukaan akang euy kadi kunaon siga narek ngajuru ieu atuh kaluarkeun geuraanan akang meureuy wae atuh sugan ieu dan melogor kaluarna beneran poe ka rumah sakitnya nya akang ka rumah sakit ayeuna kene geus teu kuat ya betul geus karasa cinjaletit harita kene uing ngahulungkeun mobil angsuran wah lamun direm lagi kiririt ya Allah uing berabat ka rumah sakit mau mobil langsung nepi ka rumah sakit dibukakeun pantau tukang ternyata pamajikan aing can naik kana mobil aing balik deui ka imah poho can ditaikeun dihaneutkeun pakir mundur mantau aing pamajikan di imah keneh diangkeun kunaon can naik atuh akang geus mangkat wae ayo urang naik burukeun naik dibawa ka rumah sakit di rumah sakit pamajikan ceurik akang aya naon geulis coba balik heula akang balik heula kunaon balik heula ti tah mabeurang ka dieu nu sok mantuan teh di Bogor mah mabeurang disebut tadi dia sarua mabeurang ka Maparaji Maparajinya berarti sarua mirip kayak gitu mah da sarua kan emang berangnya Maparaji nya atuh wayahna bawa ka dieu Maparaji eta mah bener simkuring langsung di rumah sakit teu make mobil Kang nginjem motor satpam datang ka imah Maparaji assalamualaikum mak assalamualaikum mak tulungan mak assalamualaikum keluar Maparaji umurna geus 68 tahun Waalaikum salila wae dibetot wae taikeun kana motor berebat diculik harita keneh
Maguak di jalan can ge beres ngajawab geus diculik lain diculik ngajawabna lila teuing bisi ngajuru manten pamajikan aing bobot dibawa ka rumah sakit nepi ka rumah sakit turun dina parkiran di mana kiai pamajikan anak tuh lantai 12 dasar kiai goblok zaman atuh lantai 12 mah orok sia keluar aing modar goblok enggak meureunan naik lantai meureunan eta mah aing moal mah tenang mah urang naik lift mah naon lift teh pantong apung hayu mah siap naik lift hayu pas naik asup kana lift pan ditekan tamparin muka teh tulisan open pencet wae open tek muka aing asup mana kabur mak kunaon ka dieu sieun tutung Kosian tutung eta aya tulisan open pan open mah jang manggang ih open teh buka mah lain open mah jang manggang moal teh tutung je masuk ka dinya mah eta mah uing keur parasea aya orang bule asup ka jero cek nini jang beungeut sia bodas nya Allah asup ka open eta budak teu ngalieu asup mah ku kaluhur pas turun orang negrok ku kaluarna eta cek nini tuh cek aing oge hidung goblok teh teu ngadenge ka kolot sih cek aing hidung mantap di jelema teh nya heuda open cek maena mah langsung aing nepi turun terjadi naik lift mah ayo mah urang naik tangga ayo naik tangga pada mah lain tangga lantai 12 ya tapi lantai 2 naik ke tangga teh salantai oge ungapeun ini mah aduh aing capek nginum heula mah aing nginum heula mah parajina teh panjang ya Allah tadi buka-bukakeun acan menit geus panitia ampun aing mah Bismillahirrahmanirrahim. Sasawios sunah afalina nabi di mana ngaleut rek haus ke haus kudu tilu rebutan. Ulah nafsu minuman cekap sakali bismillah, sakali bismillah, sakali bismillah. Maaf, loba nu teu apal masalah leutik teu oge. Lobana urang mah bener memena ngadoa ngan minum tadi sakaliguskeun dikieun salah kitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tah kitu teh salah euceuk. Eta salah eta teh kan. Jadi nu bener mah tadi aing seungap saya teh goblok. Eta mah nyontohan bari usaha aing saeutik. Masya kumaha rasa caina rasaan biasa nginum naon gitu emak susu biasa nama ya punten panitia ulah kasih imam mah paraji hayangan susu lain mah paraji hayangan susu heuteun naon mah kege dijieunkeun ieu nuhun edek dijieunkeun mah da warung mah ge maruka keneh heuteun naon mah sok terus keuring ngajampe eta mah paraji ngajampe pamajikan aing mana tah mah dihareupeun Assalamualaikum waalaikumsalam mainan nuluk salam yang ngajawab A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alam taro kaifa fa'ala rabbuka Alam taro kaifa fa'ala rabbuka buka mama tadi anggeuskeun aing mah butuh bukana doang asih geblek eta mah cing eceuk mah maca teh heuh ge arek dijawab ke pamajikan aing A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah jurig nyingkir setan nyingkah wa jurag wa jurig wa kunta wa kunti wana wani wa umatak wani ge aing mah wauhun ka jurig mah parajina ge eta tuh nya perjalanan ya berapa sejarah yang pertama tidak boleh melupakan sejarah terhadap bakti kita terhadap orang tua nu kadua sejarah ayana naon sejarah ayana bangsa negara kesatuan Republik Indonesia ieu teh menang korban para pahlawan ieu teh menang korban para kolot urang baheula korban harta korban banda korban tenaga korban pikiran bahkan nyawa dikorbankan bagi orang tua kita dulu apa merdeka atau mati maka jangan sekali-kali kita mencoba merongrong negara kesatuan Indonesia ulah coba-coba ngaruksak ya negara kesatuan Republik Indonesia
Nesia, apalagi dengan minum-minuman keras ya, untung terjadi direk dilegal kenana. Alhamdulillah. Bayangkan lamun legal na eta minuman keras terjadi capek-capek kiai ge. Kema kadang-kadang rek salat subuh ge masih kena aya efek pedang peuting aja. Apanggi jeung Mang Anton. Anton ka mana sia Jon? Ek salat subuh aing mana ka mana? Milo aing jeung sia salat subuh. Sia maboknya. Ento aing mah ngahaneutan doang. Aing sia anu utah-utahan aing mabok meureun. Henteu Anton sia teh macam-macam. Dode dua aing goblok. Men bener maneh teu mabok, coba cek Mang Anton. Cek maneh salat subuh barokat 4 rakaat. Wah bener mabok, balik saya balik. Wah si Anton mah geblek ketua pemuda teh. Aing rek salat jadi tah balik. Aing balik ya sia teh. Kapanggih jeung Kiai Idris di jalan. Jangan rek ka mana? Balik. Lain salat, pugu ge aing disebutna mabok. Jadi ulah salat usaha ku Anton itu. Emang bener mabok maneh? Macam-macam buah-buah kiai nu keur mabok. Geblek sia teh aing mabok. Ya kiai rek ka mana Ki Idris? Hari kamu sholat aing mah, meme kamu sholat ku aing ditanya Dris lah. Cek maneh ya cek maneh Dris pan maneh mah kiai ya. Sholat subuh barokat 2 rakaat. Wah mending balik Dris jeung aing. Kunaon kitu? Aing nyebut 4 rakaat ku si Anton ditabari komosia nu 2 saeutik 2 mah goblok. Nu bener sia. Bener Dris. Aing kitu mah hayu balik bareng segala. Awasnya minuman keras haram KBG. Aya nu halal, aya hiji-hijina minuman keras nu halal batu es. Eta mah halal eta mah nya. Heuras eta mah nya. Masya Allah. Tuh jamu yakin ku Allah. Mudah-mudahan kurang saya sindiraksa ku Allah Subhanahu wa taala tina segala macam maksiat. Amin. Ya Rabbal Ya Rasulullah, Allah ya Nabi, laka syafa'ah wa hana matlabi. Ya Rasulullah, Allah ya Nabi, laka syafa'ah
terus jam 12 pas terus ya jujur yang ngaji panglila-lilana datang tanggal genep balik tanggal 7 urusan aja di sapoe-saput nih aing ceramah ieu nya masya ulah double aing mikir onam sok ngarti tuh ya jamaah. Yang ketiga sejarah yang tidak pernah kita harus jangan lupakan apa, yaitu sejarah adanya agama. Siapa? Para ulama, hargaan ulama pikanya santri. Amin ya robbal. Mau jadi kiai lamun teu pernah ngalaman jadi santri, mantak doakeun mudah-mudahan santri sing manfaat ilmuna. Amin ya robbal. Kamu nyaah ka kiai, nyaah ka santri, doakeun mudah-mudahan sing barokah dunya wal akhirah. Amin ya robbal alamin. Berangkat dari jamaah sadayana eta perjalanan Isra Mi'raj Nabi sampai di Masjidil Aqsa, langsung mi'raj ke Allah. Hasil daripada Isra Mi'raj jamaah sadayana kanjeng Rasul kenging kewajiban salat anu 5 waktu. Mudah-mudahan rengsena ya acara kurang sadayana sing tambah giat deui dina ibadah, sing tambah giat deui khususna dina ngalaksanakeun salat berjamaah. Amin ya Allah ya robbal alamin. Hiji simkuring cekapkeun sakitu bae, kurang langkung nyuwunkeun dihapunten. Doakeun simkuring mudah-mudahan sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Adanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.